Kuncen maduhur nih. Biasa tong dibobotkeun atau bong leutik. Dadah tuh dadah. Mana kali itu kok jemput kene? Aduh, Pak, nggak ke video, Pak. Aduh.
I love you. Aji. Lepasin dia. Baskom. Ini nih, biasa tadi itu nisepnya. Ambil lagi. Nian. Apa ada strek apa? Strek. Ayo. Apa? Love you. Ah, karena love you malah aing acan. Aduh. Tah urangnya bae urang mah teu minta tulung ka batur tah. Aduh. Coba di video deui nya. Ini yang punya rakit enggak mau kalah nih. Bisa senyum. Gimana opa? Opa, gimana? Aing acan. Aduh. Bye sok deh lah. Bodoh lah. Hah? Ya kena lauknya mah. Sok deh sok. Cina goyang helanya. Ya. Tuh, ya kan itu. Di dieu ngait teh. Ngait. Aduh ayak ini. Lewat asli badan. Ngait. Ieu ngaitna jiga mah nu ieu nu ngait ka gugusur tadinya. Tadi itu, masa tadi itu sampai kelas. Tadi jalan balik deui. Mas.
Teuing kan wae sakeudeung. Moal da waktu si Fenix lilep dia lewat mah dia juga gede. Boga lakon rek turun. Itu tong dipaksakeun lebah. Si aya kene. Ieu mah supaya laan mangait tangkul ulah laukna. Aya hep, cep aya hep. Tuh. Heeh. Banyak sugane kagebahkeun kabur kabur teh teu lesat dina usup kabur rupa cacing kalung Tarzan Villa Prancis turun alus ke bisa dicokot oh pala tuh bikin lamit ya cep ayah dah iman ngaitan abi lain iya sampai tahan lah cok ngaitan abi kalau orang lahan luan abi tahan kerewah cok kalau kamu di luar, wish. Ngait kenur urangna jadi lain musim pandung ngait. Kenurna nu nyangkeun kana ieu kana urang asep. Naonna? Yang utama karena ente kan ngait anu eta. Ieu jadi nu ngait eta lain useupna. Ngait kana keusi. Oh, ieu na. Heeh, kenurna lain useupna nu ngarahit mah. Aduh. Useupna mah di laluhur ngilu jeung ieu. Tuh. Nya sok atuh. Atuh da. Pindah pojok bener. Aduh, jadi guyang euy, tilah mandi euy mah. Mana tapi nah. Ah, opa. Mantap. Aing ngacan. Yo oke yo. Iya belah kidul wae aduh aing lauke teh bisa ngencar di kararam ku aki-aki ye. Aki-aki ge ka ngadona lajo di nyegatna teh. Bae asa anak mareunang. Gade. Bisa ku kitu teh mah. Ah. Mantap. Iya, taruh kia ini kalau lau. Ayo, nanti kena Yusuf, tenang. Kang Yoga, aduh dari komunitas bawal nih, strike. Wih, mantap, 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 mantap. Mantap, ta. Paling lewi jam 5, ta. Aduh, lewi. Sini, Kang Yoga. Tinggal heula. Heula. Kewe buka channelna. Ah, mantap Bang Yoga. Sip. Lagi ngomong tang aloke nu kieu anjing gedung bukti. RT ini dikir. Euy. Kamar ikunena dua sisi sarua. Pecahan sih kurang oke orang mau ternyalaan jatah dua siki boy ayo nama oh gitu? Ayo menggunakannya serikon
Wow. I love you. Ah, mantap. Ya wes kojak ieu. Lah bae tadi geus kirim kojak. Bah, taing ngalaok nu kieu, bah. Cik siabah teh aing deui, aing deui. Gini, woi. Bacaan jatah dua. Sep, sahur si bapak diperpanjang waktu nanti jam 5. Trik jam kenapa? Diperpanjang. Kemacetan lagi tap video kena pantone gue. Ini kadenya agak. Naik euy. Ngomongan permapa. Naik ke mana aya nama. Tapi heueuh kaditu ngalewat tungkul kadinya mah euy. Haji kapan. Masih sih masih. Hai, masih nena. Lama nggak salah, saya nggak menang setoran. Harus seru, asal punya bingung. Sepanciun mah, cai nawe sepanci. Semuanya, tapi aku tuh jengkel. Aku ini disumbutin lah, mau dipotokin postingnya. Buat. Nona. Itu nu, nu eta sih. Lumayan yang kami kat ya, memancing ya di ya parahu. Hasil hari Jumat yang baik. Jumat berkah tuh anjir. Jadi nyangke di komen aja. Iya pasti ya tuh. Di tagen weh. Jadi nyangke di komen aja gak bisa hancur. Langsung aja ngede kalungit deh. Jadi nyangke komen aja. Orang di komen pancik lu kucing batang conge oke batang conge batang conge dah tisahat naon cia batang conge sopan batang conge nah gitu mah kuli dasar ya terkapal anu luar ngagantung kan menghadap dua boleh ini nu didayakan mah menghadapna lu anu guntang gantung nanya kan dina ieu kan kado deet sawari kada ngakak di lu eta na